Bismillahirrohmanirrohim. Walabudda sareng misti alias temenang henteu minta silil ilmi tinanga hasil kenana ilmu. Lianna tolabal ilmi karena saya sunan neangan kana ilmu te paridotun eta anu dibardukeun ala kulli muslimin kasakur jalma Islam. Wa innama huwa jeung pastina ari itu tolabul ilmi te tolabul muhtaji eta neangan anu dibutuhkeun inaun ilaihi itu ilmu. Afada parantos maedahkeun dalika kana itu wa innama huwa te saha al-Ghazali Imam Ghazali. Wa qad ahalla sareng yakin parantos ngahalalkeun Gusti Allah al-bai'a kana jual beli ai tijarota tegesna kana jual beli dagang teanya. Wa harroma jeung parantos ngaharamkeun itu Allah ar-riba kana riba. Kama sapertikeun perkara kola nu parantos ngadawuh saha Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala fi kitabihi dina kitabna Allah Ta'ala al-azizi anu gagah anu mulia. Wa ahallallahu al-bai'a wa harroma riba. Ngadawuh kana ayat wa ahallallahu al-bai'a wa harroma riba. Wa ahalla sareng parantos ngahalalkeun sallallahu Gusti Allah al-bai'a kana jual beli wa harroma sareng parantos ngaharamkeun Gusti Allah ar-riba kana riba. Qala Sulaimanul Jumali qala parantos ngadawuh saha Sulaimanul Jumali Syekh Sulaiman al-Jumal atawa al-Jamalnya. Yakni ngamaksud itu Syekh Sulaiman kana lafad wa ahallallahu lakum al-irbaha fi tijarati bil bai'i wasyira'i wa harramar riba alladhi huwa ziyadatun fil mali li ajli ta'khiril ajali. Wa ahalla sareng parantos ngahalalkeun saha Allahu Gusti Allah lakum ka aranjeun kabeh al-irbaha kana batina fi tijarati dina dagang bil bai'i kalawan ngajual wa siro'i jeung meuli wa harroma sareng parantos ngaharamkeun itu Allah ar-riba kana riba alladzi anu huwa nuari itu ladzi taziyadatun eta tambah-tambah bil mali dina harta li ajli tahiril ajali karena arah-arah ngahirkeun kana waktu. Wa dzakaro sareng parantos nyaritakeun sahabatul ulama isapalihna ulama al farqu bainal bai'i kana lafad al farqu bainal bai'i. Al-farqu ari bedana bainal bai'i diantara ngajual war riba jeung riba. Faqala tah ngadawuh itu ba'du iza ba'a di mana-mana ngajual si jalma sauban kana baju yusawi anu nyaruaan naon asyaratun 10 bi isrina kana 20. Faqad ja'ala tah yakin geus ngajadikeun itu jalma teh zata saubi kana zatna baju teh muqabilan kana nu ngabandingan bisrina kana 20. Falamaha solamaka tatkala atawa samang-samang sahasil naun ati rodo silih ridoan ala hadat takobuli kana ia silih tarimakeun sorok tah jadi naun kullu wahidin saban-saban sahiji min humatina itu dua perkara mukobilan eta anu silih tarima lilahori ka anu hiji deui pil maliyati dina anu bangsa harta indahuma di itu dua perkara falam yakun maka henteu bukti itu jalma teh akhidan eta anu nyokot min sohibihi tibaturna itu jalma sayan kana hiji perkara bigoiri iwadin kalawan henteu make iwad henteu make gaganti.